Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Amin. Allah Ta'ala fi kitabihil karim al-mutadad bi tilawati. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna hawlahu lidurya min atina innahu wasami'ul basir al-ayya. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam inna rahaba syahrullahi wa syahrana syahru ummati al-hajj. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Allahumma barik lana fi ramadana wa syahrana wa balighna ramadan wa fil maqasidana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sapalang tasim abdi nyandakeun tina kahormatan Islam. Assalamualaikum kepada hadirin sadaya. Kalayan disarengan ku maosta bismillah alhamdulillah. Dipayun punya anu janten panghias ati, anu sami-sami urang sanggakeun ka Allah Rabbul Izzati. Shalawat sinareun salam makrunan bidang atim, mugia dilimpahkeun ka tungtungan alam. Wasta kanjeng Nabi anu mulia baginda Nabi Muhammad sahabatna. Berikut ka urang sadaya selaku pengikut kanjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dugi ka yaumil kiamat. Patratun karungun wal mutahrumun anu kusim abdi duhun teu dimayakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Kersana para masyayikh kiram, para kiai, para ajengan, para ustaz anu teu biasa diwiji-wiji tamina kusim abdi. Mongsanas kitu teu kirang-kirang hormat kusim abdi ka mana teh. Babe khusus pangersa mubaligh anu di Sukabumi, cenah al-ustaz anu di Cimande anu sangat kusim abdi dihormati, kalian yang dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dekatkeun kepada hadirin sadaya anu sami-sami yang hadir dina acara aparatur pamarentahanna, dewek bapak RT-na, oge perwakilan kepala desana anu sangat kusim abdi dihormati, mudah-mudahan dimuliakan ke Allah Subhanahu wa taala. Oke, mudah-mudahan sadayana kang rahmat cenah wa kiram Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Alhamdulillah. Puji syukur urang sadaya ka Allah Azza wa Jalla. Anu kalayan diridakna dina ieu wengi urang sadaya tiasa kumpul ngariung patepung laut patepung wajah dina ieu tempat. Mugo Allah Subhanahu wa taala anu daesa geus kumpul ngariung urang sadaya ieu nyatana sejatah atim sinaran takte artosna ngagungkan sinaran ngamuliakan karena peristiwa di isyurah sinaran di mikirat kenana syairil mursalin wa imam yang mutaqin syairina wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan orang sadaya masih tersake yang syafaatul uznana kanjeng rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hal itu si abdi atas nami wawakil di jajang panitia penyelenggara sekaligus ngawakilan kami jantan kesempat setempat dipayung haturkan rebu-rebu nuhun turbikah tayah hingga na kalayan dina kadau kapan nana kasadayan na dina itu. Nah sakit umay di si abdi kira ngampungan yang kenyakam tutup